Papale, papale, papale. Ben. Enam liti. Itu tolongan. Ayo jelma, kesana dipacol. Wah, ayo tuh tiang. Ayo. Ayo. Kacamata termahal. Di mana buru? Woi, liti. Ayo naon maneh? Iya, Pep, cina cici liti cina. Ayo jelma kesana terus dipacol. Mana? Itu. Jelma dipacul, Lici. Iya mah jelma, sare lurun pacul. Pinakeun sare na lah Pep lah ngariweukeun batur kieu mah. Buru. Abang teh mana kemari Mang Bule secuk takjat. Sia macan make bismillah ngomong teh ka mana wae goblok. Ah bener kemari dirawat rumah sakit teh mana tah dia anak. Goblok. Step goblok eta mah tuh. Heeh padahal mah nya acan kolot-kolot teh eta si Pa Bule teh. Heeh da kumaha deui meureun geus kuala tah kitu. Kumaha di mana sarung? Tah kali mana Pepe bisa buka penyakit setuk si Jen. Si anjing goblok kemana wae ngomong teh. Pas tu makan bismillah. Aduh aku kan setruk goblok ke aing. Aing macan kolot yo. Penyakit nunggu sekolot mana. Jantung. Huh? Lipar. Paru-paru. Romehen. Tah anjing gitu sekolot mah. Wah. Lain di sawah. Sanun siapa di bejaan teh. Nunggu kolot mana. Penyakitnya teh kanker, rupa-rupa, stroke, bengot dah. Lempang teh kikiran, iya kikiran sorangan, anu leungeun teh kieu tah penyakit teh. Naon sih ya goblok udah aing macan kolot-kolot teuing anjing. Anjing. Struknya anan goblok. Beben segar ranteng gitu sih mana ya jang Beben udah pacaran atuh dong cinta tai pedut anjing namanya ini daripada maneh hiduan wae jiga nu homo yo anjing goblok tak pale kapan boy mah kieu nongkrong pep ilah kacainya terus kudu dewadahan wae gitu izinan sia juga tuh tinggal ini ka dia teh lu kacai ngumpul poe anjing ya kira-kira saya pun laporan pas ke RT wae setan karena wae kayaknya cara bener kita telepon kan mana halo Beb nuju di mana Pak dia nuju di bumi iya Pak TM ke kantun di dia di Neng. Nya sok simpen wae heula di Neng lah, teu naon sok. Candak wae heula. Wios teh Neng jajan make ATM anu AA. Atuh wios mangga wae sok. Ange lah ku Neneng. Aa mah deseur ATM mah numpuk. Wow. Sok ange wae ku Neng. Wios disiapkeun teu AA. Wios sok mangga. Siapkeun wae sareng bukurna teu usah wios lah. Asik, siapa meni bager? Nonya A. Oh Neng, sami-sami, cintaku, sayangku, emak. Assalamualaikum. Anjir, Pep ga, yang raktir saya tak kuat kak. Atau ember di si F kan cina wios, jeng bukurna oge. Orang kaya gitu lah.
Emang kita salah telepon apa, Pep? Iya, anjing kebuang mana biar telepon. Berarti hati main kan tuh, Pep. Anjing, dia mau diangkat ke mana, Pep? Eta teh cicilan. Cerita itu makanya besok melit, goblok. Surat-surat nanti. Aing tak melit ya, Pep. Pep, tinggal, Pep. Pisan gawe teboga kahirupan rusak we pokona mah lieur geus we atuh Pep, sabar we ayeuna mah jalani we hirup mah juga urang. Oh, da anger lah teboga kahayang Pep ge hayang imah geus tong loba ieu tong loba kahayang ai cara boga gawe mah heuh tak urang teh sok kadang-kadang hayang ngeluh kitu ya Allah pasian Nabi beunghar amin. Yo, Pep, hirup mana emang seberapa dibanding sepuluh si Ujang mah? Emang si Ujang gitu? Tempo si Ujang, akhirnya tuh sekolah, tebungan duit bekel. Akhirnya jadi tulang punggung keluarga, emang nih? Cuk saham, mana Liti? Tuh tempo tuh! Mana Liti? Tuh, Pep tuh! Nyahan, si Anjing, si Anjing, si Anjing, si Anjing, si Anjing, si Anjing, si Tepaduli kami cita-cita A jantan naon. Hoyong warisan Abah neng. Naon A, dia yuk. Bisa wae sih A. Pasti nggak mau atuk orang. Ih, nah terang A. Jalan hidup teka besarua, ayah bener ayah salah. Nu penting mah bisa kabeli hati calon mitoha. Enggak lah agra uwi. Senajan jauh kunaun. Karena aja. Awas mah. Senajan aduh nanaun. Sini man mah urusan Bandar Cupang senajan jauh di Jujung mana ke pipi luan. Hujan angin berdar gelap, senajan berderam hidup hati yang mau